Urang lagi hutang ah. Ayo. Ka tetangga tah. Saha? Lila wae si Uwa Jeung aing urusan hutang lalila mah ku aing cicing cicing cicing. Mana mana ieu tetangga sabelah ieu. Oh. Naon? Mana bayar atuh hutang teh? Hutang nu mana? Hutang nu mana? Ari nginjem hayang bayar mah. Aing teh rek mayar sia teh rek datang wae. Jeung saha teh datang mah? Eta teh prewan. Goblok. Tenang, Pak. Ah, ieu pager ieu teh rusak. Ah, baralik pisan barudak teh. Goblok. Kangkung aing ye. Kurang kumaha goblok teh panen kangkung aing. Dek meuli kapal, kurang keneh duitna. Nganyuk teh di ACC wae goblok teh. Padahal aing teh geus pesen ka teh kapal helikopter ieu teh. Tapi teh di ACC wae si goblok. Eh, naon, Pak? Iya kangkung, aing rek dibawa ke pasar. Eh, kenaon kangkung. Wah butuh lauk teu? Lauk Hayang naon? lauk nila. Mana? Ngalah we di Ah, Citarum. goblok sia mah. Kabeh oge sia ah. Goblok teh aing meuli motor kieu eta kumaha ngahirupanana cenah teu ngabejaan. Wa, kunaon? Meuli motor aing ieu teh goblok teh teu ngabejaan heula penyalahanana mana aing ngahirupanna kumaha. Ari ieu motor teh ditilangna ku polisi atau ku PLN? Goblok tinggal nanyakeun ka aing urusanana teh nyaho aing. Kurang ajar sia. Geus. Teu nyaho aing keur pararusing teh. Nyaho aing teh nyaho ngahirupanana ieu motor. Goblok teh. Gor nyebutkeun ditilang. Naon, Pak? Weh, wah, aya naon, aya naon, Jang? Iya aing keur araramek. Arek Motor ngajual. Teu bisa hirup, teu nyaho ngahirupanana dar nanyakeun ditilang ku polisi ku PLN nya aing beuki aman. Aya naon, aya naon? Urang rek ngajual tanah butuh duit pisan. Sabaraha tumak? 2 tumak. Hayang sabaraha? Bae 1 juta. Nu mana ieu teh? Anu di sisi gawir nu kamari aya menang meuli. Sok ku aing ditransfer. Heeh. Tah, Ah, bisa asup. asup. Heuh. Siap. Tapi hayang nempo tanahna nu mana aing? Siap. Deal nya, Pak. Yo. Ayo. Mana? Tah. Ieu taneuhna. Ieu tumakna dua. Sia naon ieu teh? Maksudna naon ka aing? Ye, mana? Hah? Wah, mana tuh? Ya, Pak. Wah, eh. Goblok! Nipu we ka aing anjing teh. Dari gue.